محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم للنبي الهاشمي محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi azmain amma ba'du. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Langkung tipayun mangga urang sami-sami puji kanu maha suci Allahu Rabbul Ujati. Muja kanu maha kawasa Allah Pangeran Azza wa Jalla. Mihatur rasa syukur ka Allah anu maha gopur, anu parantos maparinan mang firang-firang nikmat anu kalintang seueurna. Di antawisna nikmat sehat wal afiat, oge nikmat panjang umur, oge nikmat anu kalintang ageungna nyaeta nikmat iman Islam sareng ihsan kalayan kudrat sareng irodahna dina waktos ieu. Urang sadayana tiasa kumpul ngariung patepung lawung paamprok jonghok dina ieu tempat nyaeta di Majlis Zikir Nurul Qalbi kanggo ngalaksanakeun upacara manaqibna Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mudah-mudahan anu ayeuna hadir dina ieu tempat ku barokahna ieu manaqib urang sadayana tiasa dikabul tina sagala pamaksadan dunya rauh akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat sinareng salam urang sanggakeun ka junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge teka kantun kanggo ka kulawargina, ka para sahabat-sahabatna, ka para aulia Allah. Oge kanggo ka urang sadayana pamudah-mudahan tiasa kenging sahabatna di yaumil akhir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad radhiyallahu an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tanbih. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu pangeling-eling ti pangarsa guru almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad radhiyallahu an. Pangligihan di patapan Surya layakan Jembaran Rahmaniyah. Dauhanana khusus kangge ka sadaya murid-murid pamegas istri sepuh anom. Moga-moga sing ginanjar kawilujengan masing-masing rahayu sapapanjangna. Ulah aya kabengkahan jeung sadayana. Oge nu jadi papayung negara sinat tambih kamulyaanana kaagunganana tiasa nang tayungan kasadaya abdi-abdina. Ngauban kasadayatna dipaparin karaharjaan kajembaran kanikmatan ku Gusti nu Maha Suci dohir batin. Jeung sim kuring nu jadi pananyam torikoh Qodriyah Naksabandiyah ngahaturkeun kagegelan wasiat ka sadaya murid-murid masing hade-hade dina sagala laku lampah. Ulah aya carekeun agama jeung nagara. Eta dua-duana kaulaan sapantesna samistina kudu kitu manusia anu tetep cicing dina kaimanan. Tegasna tiasa ngawujudkeun karumasan terhadap agama jeung nagara taat ka hadrat Ilahi nu ngabuktikeun parentah dina agama jeung nagara. Ingat sakabeh murid-murid ulah kabaud ku pangwujud nafsu kagendam ku panggoda setan. Sinawas kana jalan nu mantak memparkeun kana parentah agama jeung nagara, sina telik kana diri bisika tariku iblis anu nyelipkeun dina batin urang sarerea. Anggur mah buktikeun kahadean sina medal tina kasucian. Kahiji kasaluhureun ulah nanduk boh saluhureun harakatna atawa darajatna. Bodina kabogana estu kudu layu akur jeung batur-batur. Kadua kasasama tegasna kapapatan urang dina sagalagana ulah rek pasea. Sabalikna kurdah babarengan dina enggonding ngalakukeun parentah agama jeung nagara. Ulah jadi pacongregan pacengkadan bisika asup ka panggandika ajabun alim. Anu hartina jadi pilaras salawasna ti dunia nepi ka akhirat badan payah ati susah. Katilu kasahandapun ulah hayang ngahina atawa nyieun deleka culika henteu daek ngajenan sabaikna kudu heman kalawan keredoan balara senang rasana gumbira atina. Ulah sina ngarasa rewas jeung giras rasa kapapas mamaras. Anggo dituyun dituntun ku nasihat anu lemah lembut nu mantak nimbulkeun nurut bisa napak dengan jalan kahadean. Kaopat kanu pakir jeung miskin kudu welas asih someah turu budi bersih serta daek mere mawe. Nganyatakeun hate urang sare geura rasakeun awak urang sorangan kacidang ngeurik ati ari dina kakurangan. Anu mantap ulah reka jongjonan nganah dewek henteu lian. Da pakir miskin teh lain kahayangna sorangan. Estu kadaring pangeran. Tah kitu tegesanan manusia anu pinuh karumasaan sanajan jeung sejen bangsa. Sebab tunggal turunan ti Nabi Adam alaihi salam. Numutkeun ayat 70 surat Isra anu pisundana kieu. Kacidang ngamulyakeun anak kami katurunan Adam, jeung kami nyebarkeun sagabeh daratan oge lautan. Jeung kami ngajian ka manehanana anu aya di darat jeung lautan, jeung kami ngutamakeun ka manehanana
malah lebih utama ti makhluk anu sejena. إلى رد المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى رد المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح آبائي وأمتي وإخواني من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والكروبيين والشهداء والصالحين وآل كل وسامي كل وإلى روح أبينا آدم وأمنا هواء وما تنزل بينهما إلى يوم الدين. شول اللهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Bismillahirrahmanirrahim. Sukrining puji anu sampurna sareng pangalam sagemblengna kita tetap kagungan Allah anu mikawelas ka abdi-abdina anu ngaluhurkeun darajatna anu bakti ka anjeunna. Rahmat sareng salam anu tami muga tetep ka pang abdol-abdolna nabi nyaita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos dikiatan kalawan mukjizat anu diutus jadi rahmat ka sadayana alam sareng ka keluargina sareng ka sadayana sahabat sareng ka sadayana aulia Allah anu parantos diluhurkeun kalawan dipaparin pirang-pirang karoma. Amma ba'du. Maka ia sapucuk kitab anu kalintang ringkesna nyarioskeun manaqibna sultan aulia wa imamul ulama Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani qaddas. Kenging metik tina kitab Uqudul La Ali bi manaqibi Zaili sareng tina kitab Tafriqul Qadir bi manaqibi Sayyid Abdul Qadir. Mudah-mudahan aya manfaatna ka sadayana dulur-dulur anu kersa ngaos atanapi ngadangu kalawan ngagungkeun kanu kagungan ieu manaqib. Mudah-mudahan ku berkahna anu kagungan ieu manaqib Gusti anu Maha Suci ka urang sadayana nurunkeun rahmat sareng nulak tina bahla dunya akhirat dihasilkeun pamaksadan diwuwuh kasalametan. Amin ya rabbal alamin. Bayun, tadi ngejemput, cuma aja dari bari nak. Mau naik nak? Mungkin bayun. Jemput di mana Pak? Jangan yang jemput sama dirinya di Cibogor. Assalamualaikum. Salam. Ila hadratin Nabi Muhammad wa sahbihi wa alihi wa dzurriyyati wa ahbatil mustafa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awliya'ahu bil karamah wa ja'alahum khulafa'in nabiy al-mab'us bir rahmati wal istiqomah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Fa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salakallahu tariqan ilal jannah. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billahil alil azim. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Pertama-tama marilah kita bersama-sama untuk memanjatkan puji serta syukur Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan ini kita dapat berkumpul dalam rangka melaksanakan amaliyah ilmiah Thariqah Naqsabandiyah yang dilaksanakan yaitu pada awal bulan. Yang lebih utama kita sama-sama alhamdulillah dalam kesempatan ini kita berkumpul wabil khusus para ikhwan, baik ikhwan mukimin maupun ikhwan itu luar mukimin. Alhamdulillahnya, alhamdulillah ya, pendatang baru mudah-mudahan istiqomah ya, memperkenalkan inilah majlis Nurul Qalbi belakang Indomar. Setelah kita masuk Nurul Qalbi gratis masuk Indomar ya, gratisnya. Alhamdulillah kami ucapkan selamat datang, ahlan wa sahlan, marhaban bihudurikum. Insyaallah mudah-mudahan kita semua yaitu istiqomah dalam melaksanakan, yaitu berzikir, berhikmah, kemudian melaksanakan pelaksanaan yaitu Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Pertama alhamdulillah kita sama-sama dilaksanakan yaitu awal daripada bulan awal ya, malam Kamis, awal malam Kamis. Insyaallah kemudian kita bertemu kembali yaitu di Campaka ya, guru besar itu dari Sukabumi. Sekalian saya mengundang akan dilaksanakan yaitu hari Jumat malam Sabtu kita sama-sama berkumpul dalam rangka melaksanakan yaitu manakibiyah ya, manakibiyah di Campaka di Bumina Sayyidina Al-Mukarram Kang Imam ya. Kita insyaallah mudah-mudahan sama-sama dapat berkumpul dan juga mungkin insyaallah kita ada kesehatan dan kesempatan ya. Bapak-bapak dan ibu, bapak-bapak semua yaitu ikhwan-ikhwan, mari kita bersama-sama untuk majelis Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat iman, Islam, ihsan, yang terlebih-lebih itu nikmat kesehatan sehingga orang sadayana bisa berkumpul dalam rangka itu ilmiah gitu. Shalawat berserta salam mugia diduksirakeun kepada alam anu mulia anu wastana habibana wa nabiyyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa pula para sahabat, para tabi'in dan kita semua yang walaupun kita umat sebagai pangtungtungna, pangakhirna, tapi insyaallah kita selalu ingat dan selalu kita itu takut ya. Iji lihaufin warojain walihubin ya, itu patokan kita berzikir. Pertama kita walaupun kita tidak karena Allah tapi insya Allah dengan giat ya, dengan giat tanpa berilmu insya Allah. Banyak orang yang berilmu belum tentu berakhlak, tapi orang berakhlak pasti berilmu ya patokan. Setiap orang iman pasti Islam, tapi belum tentu orang Islam pasti iman. Itunya, benernya. Bahasanya tuhnya orang iman pasti Islam, tapi orang Islam belum tentu iman. Ternyata dalam keterangan Ummu Barohin menerangkan alangkah bahagia dan alangkah senangnya bagi ikhwan yang telah mendapatkan talqin. Talqin itu adalah satu guru yang menggurui adalah kebagian ruhaniyah. Jarang pengilmuan ini membahas ketauhidan. Saya coba-coba bahas tauhid mungkin beda. Miftahus Sudur itu adalah pada tahu
geus pada kenal. Pembicaraan Miftah Sudur itu pada kenal, tapi belum ada yang membuka ketauhidan. Ya, tauhidan. Maka sering bertanya, bahkan semakin tinggi saya dikenal itu semakin banyak pertanyaan dan susah. Susah. Wah, kebenaran kurang sana saling menambah. Setelah saya bertawajuh kemarin diajak Kang Imam, alhamdulillah saya dipanggil seorang guru ya. Sampai beberapa kali memuliakan, tapi saya berdekatan diri Allah SWT, yaitu melalui tabaruk itu KUA, itu salah satu senior saya. Seandainya itu upun UA masih jeneng, saya berani dan sangat menarik dan mengenalkan diri ya. Rencana setelah berangkat keluar dari Ajaniyah, saya berangkat ke mana? Ke Ciberem, ke Haji Ang Asajili, guru saya pribadi. Kemudian supirnya udah gak kuat lagi. Ternyata itulah faktor udah usia. Ya Allah, nah, sampai di sini pulang-pulang jam 9 kan, diundang lagi suruh manakib ke Cibarusah. Waduh, saya udah kuat lagi ya. Masya Allah, dari itu faktor cita-cita masih besar. Allah. Kajian, ibu kan ngobrolnya. Kajian, suatu saat insya Allah sahur kami kayak karasa sih ya. Ya Allah benar, rasanya. Sim Abdi terbuka anak ketauhidan dia. Insya Allah Tijan Daruri disahanku Johar Tauhid. Johar Tauhid disarahan dari nyata Mubarohin pernah dilaksanakan ketika ayana nyata Abdi nujudi Karawang di Mama Obay ya, walet Mubarohin jadinya. Karena untuk kita mencapai ketauhidan harus tahu itu makulat dan mantek ya, insya Allah saya lebih terang, lebih tahu karena terbuka itu di UA Ajaniyah. Insya Allah mudah-mudahan terbuka karena ilmu itu yang semakin kita diberikan, semakin kita panjang ilmunya, semakin banyak cahayanya. Ya. Maka di sini maka di dia Sim Abdi salah satu muka. Aya hiji dosa anu teu bisa diistighfaran jeung teu bisa dikiparatan. Dosa naon? Dosa jalma cek paribasana ibadah teu jeung elmuna tapi jelma taradekeun ngaji. Nya, nah, ibadahna encan bisa, can boga ilmuna, tapi eta jalma tadekeun ngaji, ngan eta jalma bisa dihampura, nah eta jalmi teh lain ku zikir jeung lain ku ayeuna kiparat bisa dihampurana ku daek ngaji gitu. Makanya mana kita pengajian. Pengajian. Silakan berbicara tentang fikih tauhid dan tasawuf itu pengajian ya, pengajian. Moal maka aya tasawuf lamun eueuh cek paribasa syariat jeung hakikat punya. Ta eta perpaduanana antara iman jeung Islam teh karek aya ihsan gitu. Makana kamari Sim Abdi di bagian ayeuna, di bagian pengaji seluruh desa Iba Mulya, para kompon, para ustad di PLT bagian tasawuf ihsan. Dibulak-balik kajeun nya. Mual maka ayat tasawuf lamun eueuh iman jeung Islam kitunya. Malimun pertama datang ya ketauhidan heula. Awal wajibin alal insani ma'rifatun ilai bis tikoni. Pangheulana teh nya tauhid heula. Begitu maot ka alam barja tanya kita tauhid marrobuka tuh nya. Sepet pampura Sim Abdi kamari aya anu nulis di ihwan teh baso. Untuk memperkenalkan diri tolong di ikhwan itu tempel ke nama yang sebaik-baiknya. Sumu awadakum bi asmaikum, anjeun kabeh bakal digerok ke di kiamat ku ngaran nu bagus-bagus. Sok ke Ahmad nya. Makana paling bagus antara Ahmad Muhammad. Hiji waktu eta jalma disiksa. Terusnya malaikat sangarana Jaid. Waduh eueuh. Eta jelma tara salat tara ibadah kata sabuk anjing Rasul karena Muhammad. Wih, namanya Muhammad nya. Tuh alhamdulillah. Mun si bolong. Salat eta di masalahna. Aduh teh. Nama Muhammad nya. Samu auladakum bi asmaikum wala tusamu bi asmail malaikat. Ulah wani-wani ngaran malaikat opat Jibril, Mikail, Israfil, itu termasuk malaikat muqarrabin. Ya. Nokobinnya sebagus-bagusnya ya, pakai Arif ya, pakai Muhammad, pakai Ahmad dan ikhwan pertanyaan tauhid ke-6 man ihwanuka
tuh sebutan anaknya baso yo aya teh aya bisina hampura abdi hampuranya bilihna gitunya sok pakai Muhammad Ahmad dan sebagainya alhamdulillahnya dirinya makanya alhamdulillah di antau sadia maka orang karena diberjamaahkeun ketauhidan itu insyaallah karena naon ay al wahdatul wujudillahi fi qalbi ngaesakeun Allah Subhanahu wa taala di dalam qalbi dalam hati mengesakan tuh jadinya nya beus moal ka mana-mana karena urang geus kuat tauhidna aya geuning mantafaqoha walam yatasawwafa tapasako jelma pinter kemudian teu tasawuf eta fasek nya jelma pinter ku teu tasawufnya ngajina tibang pikir we pikir terus padahal orang masih kena PR-na dina fikih nyaho pinter aya mazhab ditah milih mazhab ya silakan rek mazhab Syafi'i ke silakan rek mazhab Hanafi ke silakan nya makanya kade di dalam ibadah itu aya ilmuna nya silakan karena orang masing-masing geus terang dina fikih aya mazhab Syafi'i Maliki Hanafi Hambali kemudian kamari pertanyaan aya salah satu di perumahan nyata aringaran kunut teh samemeh ruku itu mazhabna mazhab Maliki banyak keun baik lagi ieu kan ku baik can ngartieun makana urang di bagian bab thoriq kemudian alangkah bahagianya bagi wan yang telah mendapatkan talqin punya bagi orang yang belum mendatangkan talqin dengan segera mentalqinkan diri untuk mencari guru mursyid wakil talqin dan orang yang sudah talqin tolong untuk membantu merasa dosa bagi jemaah yang belum ditalqin tuh eta kok bisa gitu sering babacaan ya Allah orang tunya aduhnya tadinya kumacarana insyaallah itu ikhwan urang jadi makin ngobrolnya sim abdi kamari kadongkapan Ibu Kiki tadi pertama 2 itu penguasa PNS Kabupaten Bekasi pertama anaknya yang tadi si Jam-Jam itu orang di Malaysia yang kedua si Kinkin itu dosen di Pertamina Bandung. Kenapa saya punya anak Pak Haji apalagi datang ke bumi kadia siapa yang penanggung jawab Nurul Qalbi ya Allah naon ieu aduh bumi teh naon sih aduh sieun lain urang ieu Kang Omi jelema dinas ieu itu penguasa PNS Kabupaten Bekasi. Ada apa Bu? Ini Pak Haji saya tolong ya tolong dibantu saya akan membantu sebisa mungkin saya Pak Bu ini saya punya anak 2 tapi anak itu tidak merasa punya ibu dan bapak yang satu di Malaysia yang kedua dosen di Pertamina Bandung. Subhanallah hebat Bu ini hebat. Kemudian saya tolong karena di sini ada majlis doa. Siapa yang tahu Ibu? Bu Meti. Bu Meti itu siapa? Bu Meti itu orang Pemda. Orang mana? Orang PNS. Oh iya, subhanallah. Mungkin itu tanda bukti insyaallah. Sim abi insyaallah Ibu saya akan doakan insyaallah sesuai kemampuan saya berserjamaah. Cuman Ibu apabila udah terasa tolong masuk ke golongan kami thoriqoh. Thoriqoh itu saya nggak ngerti Pak Haji. Kalau belum ngerti tolong ntar datang lambat laun ada rahasianya. Makanya zikir itu ntar ada rahasianya. Tanbihun dalam kitab Ummu Barohin ada tanbih orang sufi. Tolong ketika kita berzikir liriklah hati kita dengan asma Allah. Jangan sampai dibilang itu zikir adat. Apa adat? Bilangan. Cuma sampai 165 udah selesai. Hati kita kemana? Hati kita menghitung bilangan. Tuh, belum teluk rahasia. Kebanyakan yang memberikan ceramah itu hanya itu tapi belum tahu rahasianya. Tuh, padahal dalam tauhid subhanallah. Nah, iya ayat hikayat gen kayak terakhir hikayat. Itu kayak terjadi orang kasab dan orang pemangku manakib diterangkan dalam kitab Ummu Barohin Abi Yazid Al-Qurtubi dan barang siapa yang mengaji Ummu Barohin ketauhidan itu ada. Oh iya perlu diinformasikan habis yang salah apakah itu dibejakeun supaya giat supaya orang mendapatkan rahasia dan orang istilahnya langsung mendapatkan ruh ilahi
kemudian sampai dibaca segala macam. Itu bang cuma minimal, maksimal ada maksimal, minimalnya berapa? 165, tapi sampai terus-terusan. Sing nembus dia, insya Allah Allah akan ngeganti. Subhanallah. Naon paminta orang hayang dunia silahkan. Itu ya Allah. Yang selamat. Hayang selamat. Pokoknya mah ini nama selamat dunia yang akhirat tentu ejen dunia. Aya kan namanya prosedur. Laisa bihoirikum mina dunia, mual senang anjeun di dunia lamun teu boga bekal, bener tuh? Benar. Bener. Mentak seubeuh zikir, bener tuh? Itu jawabannya. Oh engko we, mentakan senang kata kita tetep we. Hak dicarekan mana abah ieu, abah Muisnya. Mentak seubeuh zikir. Gitu. Tetep we teh gableng bias mah tetepnya di mana arek urang cek pada husu nya dirinya. Ingat al hudu wal husu dunia utamakeun. Subhanallah. Ayat salah satu rahasia nya dirinya di kitab Mubarohin, apabila sampai dengan ke 70.000 langsung nyatanya. Contohnya ayat hiji hikayat datang hiji riungan dalam untuk mukasapah ke Allah Subhanahu wa taala. Ieu mukasapah nya hayang naon? Hayang cek paribasarek mendekatkan diri Allah Subhanahu wa taala dengan catatan anu 4 perkara. Hiji kudu bersih hati. Kadua bersih badan urang. Katilu daek ibadah, kaopat karek menang kabagjian dunia jeung akhirat. Aya hiji riungan nyata Imam Jaid Al-Qurtubi kadatangan hiji pemuda tukang zikir cek sebut mah Al-Kasab. Ari kasab teh hartina ieu kedongengnya. Kedongeng Al-Kasab teh hartina rahasia Allah Subhanahu wa taala dipasikeun terang kasih pemuda sebut mawahib. Al-kasabul mawahib, kasab kehebatan nyata eta pemuda